Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad dongeng Ki Agus Jago di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalawan diwuwuh ku qabul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa, diiring ku kadeudeuh hanya Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadangat ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Si Giwang. Ayeuna kantun bagean anu ka 48 nya pamiarsa. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Kang Rudiansah ti Palihan Leles Garut. Kangge Kang Rudiansah ngahaturkeun rewunuhun laksa ketik kabingahan, rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel dongeng Ki Agus Jago ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe kantun subscribe heula, ngarah langkung pogot sareng langkung semangat deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hilap di like di komennya nu saseueur-seueurna. Lainna naon mamang masok bingah kitunya upami mawasan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun. Atuh ngarah teu nyangkelong tingkana waktos sumangga ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Si Giwang bagian anu ka 48. Kumaha salajengna? Sor cikopina, betot simutna, paganalah tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel-uzelan di tengah jalan. Tumpak dung dung tes. Harita Ki Bagaspati ngarahu sabab dirina yakin manehna anu bakal eleh jajaten kulawan. Ngan sabot dina kayan keur kitu si Kartawi kadenge ngagorowok ditujukeun ka Jaka Satria. Jaka Satria, deuleukeun ieu kumilaing. Ieu si bule bakal diperenan nyawan aku dewek deuleu mun si laing teu daek ngelehan sarta maneh anu bakal katempuhan deuleu sia. Jaka Satria, ceuk si Kartawi nyaritana mungguh sangeunahna. Akal jeung cara si Kartawi tetela aya gunana oge deui, mampu mangaruhan pikiran Jaka Satria anu keur museur tarung patutunggalan jeung Ki Bagaspati. Sadetik Jaka Satria teu waspada, mangka sadetik manehna kurang waspada, mangka kakuatanna jadi ngurangan, sedangkan kekuatan musuh tetap kuat ngarangsek. Antukna sinar warna biru tina gambaran kekuatan Ki Bagaspati tembok ngabelesat nyered sinar warna bodas meh bae antal kana dampaleungeun Jaka Satria dina jarak salengkaheun suku. Siut hubus belesak barang jeung kitu sapasang suku Jaka Satria oge jadi ngabelesak deui beki jero
meh satengah nabitis getih kental tur seger keneh turun mapai gado nambahan jadi loba ngan untung jaka satria gancang sadar kana kaayaan manehna kudu tetep waspada ngajaga diri sarta dina pamustungan nama jaka satria kadenge ngagerohan daruan dituturkeun ku ngadorongkeun dua dampaleungeunna ka hareup dina tahapan kakuatan puncakna heup ya suhu suar buludak cengkang koleang kedebu antukna dua badan terembong terus pating gara debut kana lemah dua sukuna lalesotan tina jerotan jaka satria nalika ngajengkang ka tukang masih kene bisa mancuhkeun deui tangtunganana sedangkeun Ki Bagaspati mah waktu ngajengkang ka tukang teh awakna terus rubuh maring lemah can waka bisa buru-buru hudang deui tina rubuhna nempok itu si Samsuri katut dua urang baturna waktu ningali guruna rubuh teh langsung lelengitan kawanina nondori anu dijieun tameng antukna digolerkeun kitu bae di leluhur taneuh laju tiluanana meh bareng laluncatan muru kanu jadi guruna Ki Guru aduh Ki Guru nah bet Ki jadina Ki Guru Ki Bagaspati terus pada ngahudangkeun tina rubuhna ayo euy ayo urang balik dewek era deuleu ayo urang balik tetel bener dewek ele jajaden deuleu ayo balik nya ayo Ki Guru ayo ayeuna urang balik si Jaka Satria memang hebat ilmuna Ki Guru cek si Samsuri Ki Bagaspati gancang ngajakan Indit ninggalkeun eta patempatan ka murid-muridna lantaran geus jelas dirina anu kasoran eleh jajaten kur jadi lawan ngan saacan Indit Ki Bagaspati sempat keneh nyarita ka Jaka Satria kula kalayan jujur ngaku eleh jajaten ku Andika deuleu Jaka Satria sarta saluyu jeung janji anu geus diucapkeun ku kula tadi kula bakal ngabubarkeun komplotan gorombolan anu jadi pimpinan kaula sama dieu kula jeung ieu tilu murid kula makalangan kahareupna moal kabeh arek eureun moal makalangan deui Ki Bagaspati bari terus muru nyampeurkeun lempangna jumarig jeung sarta gep ngajak sasalaman akhirna antara jago kolot jeung jago ngora nu tadina tarung padutunggalan teh harita mah terus sasalaman lir umpama taya tapak urut memusuhan hampura Jaka ambura sarua kuring oge hampura Ki jeung nuhun pisan Ki Bagaspati geus sadar tina kasalahan tur arek eureun tina eta tindakan anu salila ieu geus dilakukeun anu memang salah geus waktuna we meureunan Jaka kula teh kudu sadar tina kasalahan ku cara tepung heula jeung diri Andika sok marane tiluan menta hampura kainya ka Jaka Satria ganjang Ki Bagaspati terus ngareret ka tilu urang muridna nitah sasadu tur menta hampura ka Jaka Satria anu direre meh bareng tiluanana ngajak sesalaman ka Jaka Satria hampura Jaka
rumasa kuring salah sarua hampura kuring oge salah nya kuring oge jaka hampuranya kuring salah heglur teu kudu salempang ku kuring aranjeun kabeh dihampura pisan sanggeus kitu mah opatanana terus bae pating laleos arindit ninggalkeun eta patempatan nalika nu opatan geus arindit ninggalkeun eta lembur warga pilemburan meh kabeh rabul nyalampeurkeun bari tumanya lantaran panasaran kumah mimitina ayana eta kajadian sacara singkat kujaka satria jeung pupuh lembur gancang dijelaskeun ka para warga yen eta kajadian teh mungguh buntutna tina perkara kamari di warung gede teh ku ayana eta kajadian warga lembur jadi tambah loba anu simpati ka jaka satria anu tetela jembar pangampura kalawan payus menjadi pamimpin di eta lembur tapi kabeh warga nu araya di dinya mimiti nama asalna teu panuju nondori diperhatikeun ku jaka satria naon sababna aya di eta lembur lantaran nondori teh anak musuh anu ngajajah nagri lemah cai nondori gancang ngajelaskeun sikap pribadi anu sabenerna ka kaum jalma di dinya yen dirina teu sapagodos jeung talajak nu jadi bapana malah dijelaskeun oge yen manehna teh kabur ti markas sarta di perjalanan kapegat ku rupa-rupaning kajadian dipegat ku ririwana abud nepi ka teu inget deui kana naon-naon ngan asalina pangimpian manehna dibantuan ku hiji budak anu ngaran Sigiwang nondori nalika kasandingan memang teu inget deui kana naon-naon jaka satria kaget waktu ngaran Sigiwang disebut-sebut ku nondori jadi non teh ngimpi panggih jeung Sigiwang ditulungan jeung dibebaskeun tina gangguan ririwana si abud nya bener begitu pisan Kang Jaka tapi kuring heran sok sanajan ngan ukur dina ngimpi jeung eta oge eueuh kateranganan aya jalma pingsan pernah ngimpi tapi non sendiri ngalaman ngimpi seperti kitu bari teu karasa Sigiwang lamun bener datang nulungan ka non ya harus lewat dunia nyata dong bukan lewat mimpi seperti itu non sebetulnya Sigiwang itu apakah manusia atau makhluk halus sih Kang? Ya apalagi saya tidak tahu non apa Sigiwang itu jalema atau lain tapi tidak naon lah non ayeuna kuring rek nanya ka non soal Sigiwang nanti kita bahas lagi naon alesanana non kabur ti markas teu sieun lamun bapak non ambek-ambekan jeung neneangan enggak aik enggak sieun kalau papih ambek-ambekan biarkan wae papih ambek enggak naon-naon serta alasan aik birat di markas sebab aik sudah muak pada tindakan papi yang kejam dan jahat itu. Selebihnya itu aik memang sengaja ingin mencalimu untuk papanggih Kang. Untuk apa kita papanggih non? Aku kan orang pribumi
anu jadi musuh Bapak non sorangan non hadena mah gancang balik we ngarah aman non. Jaka Satria wajar mun nyarita kitu sabab geus ngarti kumaha resikona mun tetep nondori aya di eta lembur. Warga pilemburan oge sarua miharep nondori gancang indit ninggalkeun eta lembur balik ka markas sabab sieun ku pihak Walanda anu tangtuna bae bakal neneangan. Komo Aki Juhama salaku pupuh lembur mungguh sieun pisan katempuhan. Tapi nondori keukeuh embung balik sakitu geus pada nyaritaan oge. Keukeuh embung papisah deui jeung Jaka Satria. Ngan sanajan ti kitu ku Jaka Satria gancang diregreugeun hatena sakabeh warga supaya tenang mangsana nyang hareupan eta masalah. Jeung kusabab dina poe harita mah aya hiji kajadian kapaksa gempungan warga di balai pasewakan ditunda heula kajeun isuk atau pageto be dilaksanakeunana. Berat-berat oge kapaksa deui nondori dipernahkeun di imah warga anu kosong sabab keukeuh embung balik. Sedangkeun di markas Walanda dina waktu anu meh sarua harita memang bener Jenderal Gabriel Van Holden keur ambek-ambekan lantaran isuk-isuk tadi karek kanyahoan anakna kabur ngaliwatan jandela kamar. Jenderal Gabriel Van Holden jadi murang maring ka meh sakabeh anu area di dinya pajarkeunna teh kabeh eueuh nu bisa dipercaya. Tapi Jenderal Gabriel Van Holden gancang marentah ka Kopral Jomsen dibantu ku Williamsen pikeun maluruh nu jadi anakna kalayan mawa sabaraha welas urang prajurit can kapanggih mah tong wakabarali. Heuleut sawatara waktu Kopral Jomsen jeung anu sejena arindit trojol harita dua urang jalma datang nu taya lian tiki Samudra geuningan jeung si Abud tur matak ngagetkeun pikeun kabeh nu area di dinya. Komo deui pikeun Jenderal Gabriel Van Holden mah nepi ka calangap teu waka bisa nyarita naon-naon bangun anu terus kasima lantaran ningali kayan si Abud bet hirup keneh sirahna cuplak. Ki Samudra bareng jeung si Abud anu kasandingan ku arwah kapanasaranana Mbah Buyut giling-giling bangun menang wibawa gede pangaruhna pikeun sapangeussi markas ngareluk tungkul sieun mun parang panggih. Tuan, kita papanggih deui tuan. Aki balik deui bebarengan jeung si Abud tuan. Cek Ki Samudra nyebutkeun mahena balik deui jeung si Abud teu nyaritakeun si Abud anu sabenerna. Iya, aik tahu kowe orang kembali bersama si Abud, tapi bukannya Atos en sudah mati en kamu itu Abud. Jenderal Gabriel Van Holden masih can percaya karena naon anu karandapan ku dirina. Ngadadak si Abud seuri lelenggakan tur ngandung geter kakuatan kasakten matak nganyerikeun jeung notoskeun kana kekendangan ceuli anu ngadengikeunana sorana mungguh ngalewung tarik eueuh anu teu nyocokan ceuli ku leungeun kabeh ge nyocokan. Wangunan anu tohaga me ampir rengat gek si Abud diuk dina kursi bari eureun seurina ganti ku nyarita kieu. Bagia dua bagia dewek ayeuna datang deui yeuh bari hirup keneh mane kaget tuan. Mun nya mah si Abud anu ngomong
Moal mungkin nyarita kitu ka Jenderal Gabriel Panholdan. Jenderal Gabriel Panholdan rada nyentug hulu angeunna sabab kakarak harita aya jalma anu kumaha wani nyarita kasar ka dirina mata katingali rada nyeak beureum beungeutna. Maneh ambek ka dewek tuan, maneh leungit anak lantaran kabur. Tong hariwang budak ilaing setori kiwari keur aya di hiji tempat deuleu tuan, ceuk si Abud. Si Abud nalika nyabit-nyabit ngaran anakna Jenderal Gabriel Panholdan gancang curinghak bungah jeung kaget. Abud, mengapa kowe orang bisa tahu anak Aik hilang dari rumah meninggalkan Malakas? Tahu dari mana kau, Abud? Tina kaget jadi penasaran terus tumanya Jenderal Gabriel Panholdan. Hehehe, tangdu dewek nyaho deuleu sabab tadi beuting si non panggih di jalan jeung dewek katut ki Samudra. Arek dicangkalak dibawa deui ka dieu ngan kaburu aya nu mawa kabur deuleu gituan. Well, ada yang membawa kabur? Kiraku maneh teu percaya ka dewek bule. Tanya tah Ki Samudra lamun teu percaya mah deuleu. Baik, apa betul itu Ki Samudra yang diceritakan itu si Abud? Jenderal Gabriel Panholdan ngareret ka Ki Samudra. Ki Samudra anu sarua geus diuk dina kursi gancang ngawalon. Betul tuan, betul. Dan yang ngabawa kabur Nondori katanya si Giwang tuan. Apa? Si Giwang? Si Giwang penel-penel kepalat kalau begitu. Gimana ini? Tenang, tenang maneh bule. Anak maneh ku dewek urang uruskeun. Tapi aina dewek menta tilu jalma anu nyobaan modaran dewek datangkeun cina ka dieu nyamperkeun ku dewek arek diwara eta mangkluk. Si Abud nyarita deui bari menta ngadatangkeun tilu prajurit anu memang kungsi merenan nyawa si Abud. Mbah Buyut giling-giling memang geus apaleun si Abud ajalna ku tilu prajurit. Jenderal Gabriel Panholdan ngahulang sakedeung bangunan terus mikir tapi teu lila gancang ngagero ka penjaga supaya tilu urang prajurit anu memang kungsi diparentah pikeun matene si Abud sina datang ka eta rohangan. Penjaga eta teu talangke diparentah ku Jenderal Gabriel Panholdan teh langsung ngaleos indit. Telila geus jol deui datang dituturkeun ku tilu urang prajurit teh. Eta tilu prajurit tembong jadi pating purungkut sieunneun waktu ningali si Abud. Hehehe, ka dieu sing dareukeur sia goblok, ka dieu sia kabeh sing deugeut, ka dieu, ceuk si Abud bari ngagupaikeun leungeunna ka eta tilu prajurit jung nangtung. Tilu prajurit terus nyalampeurkeun meh bareng. Rumasa maranehna salah, awakna tembong ngaleper. Sanggeus kitu, si Abud kadenge nyarita deui ditujukeun ka Jenderal Gabriel Panholdan. Bule, ieu tilu mangkluk geus diburuhan sabaraha ku ilaing. Nitah modaran dewek nepi ka cuplak ieu hulu dewek deuleu, cek si Abud. Jenderal Gabriel Panholdan oge teu buru ngaleper awakna.
lantaran rumasa manehna memang anu nitah maehan si Abud. Iya, saya memang telah menyuruh mereka dengan hanya dikasih uang 50 ringgit saja menawi. Bodoh sia bule, nitah mudaran jelema kuburuh saeutik antupna dewek hirup kene ye, maraneh gagal mudaran dewek deul. Tapi kepalamu sudah tidak ada separuh, Abud. Mana mungkin kamu masih hidup? Cuman itu mata kamu komelah. Jenderal Gabriel Panholdan memang merhatikan si Abud anu panonna beureum. Tapi buktina ye dewek hirup kene deu bule. Cek saha dewek geus modal. Tah wayahna ieu tilu urang jalema oge ku dewek arek di podaran ayeuna. Bungana geus lancang kurang ajar ka dewek. Saditaan si Abud bisa kahar ti ku tilu prajurit. Tilu prajurit langsung deku sujud ka si Abud. Ampun, ampun. Jangan membunuh kami. Kabeh prajurit pada embung dihukum ku si Abud. Sedangkan si Abud terus lelenggakan seuri. Bari kalakuanana jauh beda jeung si Abud baheula. Jadi pika sentareun hate para Walanda. Si Abud ayeuna mah bet jadi semu nya ngereng seurina teh. Mungguh nambahan kasentar hate anu aya di dinya. Gep. Kerah baju prajurit hiji diangkat. Jeung jalma-jalmana ngajungjung kaluhur. Sarata saterusna panon kenca eta prajurit dicolok ku leungeun si Abud nepi ka ngagrau panjang nahan ka nyeri getihna nyebrot. Berat alah. Tapi dina kayaan keur kitu. Nah atuh ari ujug-ujug eueuh waktosna kabujeng seep wadia balad dongeng Ki Agus Jago. Keun atunya ieu dongeng teh kurang cekapkeun we heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sajamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.